Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun kepangker wastabis Tiara Dewi Rahmadani di Sanggar Kata Sekretarisional Bens di Cimahi. Nah, terkenuhun Kapten Kominfo Kependikbud sarang balik Papuan anu tos kasihan lagu kalangan odek media manfaat kangge sanggar abdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya riwayat lahir babasaan Galagar Odeng, jadi palar, jadi tuladun, pikeun hirup kaharupna. Ngagalagar ngabahu raksa, ngawangun babarengan tahta raja, pikeun rahayatna ku karya anu nyata.
kurincai meninggalkan di aradu pakiran-kiran tampian degih teing lemah cai kiwari anmas kena dijajah kudini dan sorangan.